Dina ieu hadis diuningakeun tentang keutamaan zikir. Berzikir teh mengingat Allah. Sakumaha ku geus dibejakeun bahwa zikir teh aya dua nya. Aya zikir khafi, khafi teh samar, tersembunyi. Aya zikir jali, jali teh nampak. Zikir khafi mah zikir hate, unggul urang ingat ka Allah setiap helaan napas dina hate teh ingat ka Allah. Aya zikir jali mah zikir yang dilisankan. Seperti orang mengucap tasbih, tahmid, tahlil, takbir jeung anu sejenna kalimah thayyibah anu sejenna. Tajeng dina ieu hadis, barang siapa yang berzikir kepada Allah, mengingat Allah, baik zikirnya zikir khafi ataupun zikirnya zikir jali, baik dilisankan ataupun hanya di dalam hati. Kemudian karena zikir eta fafadat ainahu, itunya karena saking larutnya dalam zikir tersebut sampai orang tersebut meneteskan air mata, berderai air matanya, nyakselakeun cipanon. Itunya zikir ka Allah, baik zikir khafi ataupun zikir jali, sampai meneteskan air mata. Lain bijil ciki ya. Awas. Tapi meneteskan air mata ceurik ngecelakeun cipanon. Kunaon ceurikna teh kagencet lain. Tapi min khosyatillah karena sieun ka Allah. Contoh ya gambaranana. Misalnya Andi itunya loba dosa, tuluy tengah peuting jam 2 hudang, tuluy ngadoa ka Allah, dina doa teh istighfar, maca istighfar sabab ingat loba naon? Astaghfirullahalazim. Tabari maca istighfar teh ya Allah dina hate teh hapunten dosa-dosa abdi. Kemudian karena zikir eta sampai Andi teh inget kana dosa anu sakitu lobana, itunya Andri duanana we lah. Inget kana dosa anu sakitu lobana, lalu kemudian karena sieun ku Allah sabab loba naon? Sampai berderai air mata, sampai meneteskan air mata, sampai air matanya hatta yasibal ardo, air matanya menetes ke bumi, lain ke bumi lain ke imah gitunya, bisa di masjid mah aku mah menetes ke masjid lain gitu kan. Lah maksud menetes ke bumi teh hingga air matanya terjatuh ke hanapna mereka namu kena dikana sajadah, lain berarti ulah make sajadah tentunya. Awas ieu mah cenah berarti abi kudu dina taneuh atau make tilam lain gitu. Tapi air matanya jatuh ke bumi teh pokokna mah cai panonna teh rag-rag menetes nyaclakan ka hanap karena saking sedihnya, saking takutnya, saking merasa takutnya ka saha ka Allah. Talamun aya jalma anu kawas kitu zikir ka Allah sampai bisa klimaks, sampai pada bisa sejauh itu. Tadi nah poho dewe si anggi mahanca urang. Awas, lamun aya jalma zikir sampai bisa meneteskan air mata, maka cek Rasul dina ieu hadis, lam yu'adzibhullahu yaumal qiyamah. Allah moal nyiksa ka eta jalma jaga dina poe kiamat. Jadi tidak akan mendapatkan siksaan di hari akhirat kelak. Itunya di akhirat jaga dina poe kiamat jaga eta jalma dijamin ku Allah moal disiksa berdasarkan ieu hadis Kangjeng Nabi anu diriwayatkeun ku Imam Al-Hakim. Ngerti? Insyaallah. Tah kunaon pang nak kitu kunaon ieu ganjaranna meuni gede-gede teuing meuni kot moal disiksa jaga dina poe kiamat. Sabab jarang jelema nu kieu teh. Loba jelema anu takbir, tasbih, tahmid, berzikir mah loba. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah. Tapi lisanna ngucapkeun kalimah thayyibah, lisannya mengucapkan tasbih, tahmid, takbir, istighfar dan lain sebagainya, tapi hatena malaweng. Tah eta. Jadi tidak sampai moal mungkin bisa sampai meneteskan air mata moal bisa. Kan urang teh sedih keneh ningali naon? Suara hati istri. Ikut curi, otong kunaon curi eleh Ultraman ku Monster. Itunya sakalian film kesayangan katinggalun mun ikut curi sakalian. Naon misalnya teh nonton Persib eleh Persibna curi. Ari nu kari itu cari. Ari ketika zikir ka Allah tidak sampai meneteskan air mata eta teh salah. Teu naon-naon.
cenah abi mah cinta ka Persib teh, abi mah da resep nonton film India teh sampai menjiwai, lamun nonton teh sampai meneteskan air mata. Dosa teu? Henteu. Salah teu? Henteu. Tapi alangkah baiknya jangan hanya ketika itu orang meneteskan air mata sedih, tapi ketika zikir ka Allah ge air mata itu harus kurang diteteskeun. Maksud kurang diteteskeun teh urang lamun zikir teh harus sampai bisa meneteskan air mata karena saking takutnya kepada Allah. Kepada Allah. Sok urang rasakeun pernah teu anu ngadoa nya, ngadoa pernah teu tepi ka ngecelakeun Cipanon. Lamun pernah berarti berbahagia. Lamun can pernah ngadoa teh abi mah lempeng-lempeng wae aweuna-aweuna. Teu nya abi mah lamun menta teh ngadoa teh asa eueuh anu aneh teh asa biasa wae gitu. Gitu. Sok. Lamun can pernah, awas. Lamun can pernah berarti urang kudu ngalaman. Harus bisa menjiwai zikir kita kepada Allah sampai bisa meneteskan air mata karena saking takutnya kepada Allah. Ade, kudunya diputuskeun ku kabogoh curik anggi mah. Dina WC ngingkiung. Awas. Ulah gitu. Tapi zikir pada Allah. Nalika urang ngucapkeun subhanallah, Allah maha suci. Berarti urang ketika mengingat Allah maha suci, maka ingat bahwa urang mah kotor pinuh ku dosa. Lamun urang ingat ku dosa, maka insya Allah bakal bisa meneteskan air mata. Ya Allah, abi mah loba dosa, Gusti mah maha suci. Abi mah dosa ka inung abdi, dosa ka bapa abdi, dosa ka lanceuk abdi, dosa ka nini abdi. Terbayang dosa-dosa eta teh, Gusti abi mah sieun, tak bakal bisa meneteskan air mata. Lamun teu kitu mah moal. Itunya moal meneteskan air mata biasa we kalah malaweung keur ngadoa teh patoel-toel. Nah, kudu nepi ka kitu. Kade. Matak lamun aya jelema abi mah ngadoa saban pulang salat, tapi teu diijabah wae. Sabab ngadoana teu jeung hatena. Ngadoanya teu make penjiwaan. Ngadoana teu make rasa, tidak menggunakan perasaan. Tak kudu baper teh anu kieu ye. Itunya kudu baper teh dina nu kieu, ulah ari ningali sesuatu, ningali pembunuhan, wah baper. Kudu memang eta ge, tapi bukan hanya semua itu, bukan hanya sebatas itu. Itunya ketika melihat sinetron urang baper, teu nanaon. Ketika ningali film urang baper, teu nanaon. Tapi jangan hanya itu. Ketika berzikir pun urang teh kudu nepi kana tingkatan baper bawa perasaan, nepikeun ka meneteskan air mata karena rasa takut kita kepada Allah. Arti teu? Sok jujur, maksud jujur teh tanya hate sorangan. Pernah teu urang ngadoa kawas kitu? Ari ka kolot mah minta jajan kok curik, loba budak minta jajan ka kolot minta curikna. Tah eta teh kawas kitu. Alus eta teh. Ka kolot urang keur leutik lamun hayang jajan mun wah curik. Gitu kakara di jajanan ku kolot teh geus curik. Tah urangnya ka Allah, lamun ngadoa teh, lamun zikir ka Allah teh harus sampai bisa curik. Maksud curik teh meneteskan air mata gogorowokan lain teu pantes itu. Nya di tengah puting gogorowokan. Teu hade. Tapi meneteskan air mata tandanya kita sangat berserah diri, sangat takut, sangat berharap kepada Allah. Takut mereka gitu. Pulang sholat, meneteskan air mata. Tapi ulah lebay oge ikur aya batur, oh curik. Ari keur batur mah biasa. Eta mah tuh air mata buaya nu kitu. Hayang disebut batur teh si eta mah ngadoana khusyuknya. Oh hese seur batur mah nya. Oh nyara masuk gambar. Nya awas alus eta teh. Jadi sok minimal ari saban waktu mah bisi hese minimal sapoe sakali mah haruslah kita memanjatkan doa yang pada doa tersebut hadir penjiwaan urang. Itunya sampai bisa meneteskan air mata. Ya Allah, abdi teh butuh rizki di Gusti sampai bisa meneteskan air mata. Abdi teh loba dosa, lamun inget dosa biasanya lamun inget dosa tah eta sok meneteskan air mata mah inget dosa ka kolot bayangkeun ku urang teh urang kolot nitah urang ngabantah, kolot nyarek urang ngagerewek wah jeung sagala rupa. Itunya urang di papatahan tapi urang kalah ngabangkang ka kolot wani kieu wani kitu jeung sagala rupana. Ingat kana dosa-dosa eta, maka insya Allah bagi hati-hati yang jernih akan bisa sampai meneteskan air mata. Pernah ngadoa curi? Itunya ibu ngadoa curi, kunaon maneh curi ngadoana ieu nu mimpina lila teuing. Lain deui eta.
Abi mah aku anggi, lamun ku anggi ngadoa teh sok ceurik abi mah lamun dipimpin ku anggi, naon ceurik lila anggi mah ngadoa. Nya lain eta mah beda deui. Kade. Jadi harus bisa sampai meneteskan air mata tanda kesedihan. Jadi sekali deui barang siapa yang berzikir baik zikirnya khafi ataupun jali dilisankan ataupun hanya dalam hati kemudian zikirnya tersebut sampai meneteskan air mata orang tersebut karena takut min khasyatillah kepada Allah hingga air matanya jatuh ke bumi maksudnya nyaksa kahanap lain berarti kudu kena kana taneuh wae tapi nyaksa kowe kono kahanap cai panona mengalir menetes ka dieu dunya tah maka cek Rasul dina ieu hadis lam yu'adzibhullahu yaumal qiyamah Allah tidak akan mengazabnya Allah tidak akan menyiksanya pada hari kiamat kelak ngartos insyaallah was kudu mika kitu teh nya omo lebaran mah biasa loba jalma nu ceurik dunya loba jalma nu ceurik inget kana dosa kakolot muni minta hampura ku curi cungung segala rupa dan kade ari tanggal hiji lebaran ceurik ari tanggal kedua lebaran nyangangang deui nyarekan deui percuma gitu adanya jadi kudu sing bener tak ulangan saukur kasang hareup ka jelema wungkul ai lebaran makan urang teh papangi jeung si eta ceurik papangi jeung si ieu ceurik papangi jeung jadi dosa teh inget ka sarea tak ulangan saukur hareupeun jelema gitunya tapi ketika kita menghadap Allah pun urang ge harus sampai bisa menderaikan air mata dalam arti naon khusyukna urang seriusna urang ngadoa minta ka Allah Subhanahu wa taala boga kabogoh nyanyaahna ditinggalkeun 2 poe kemudian jajadian deui jeung batur sabangku urang nya kalau kira-kira sedih moal nu kitu sedih moal anggi ngaku anggi teh ya Allah dika sedih moal oh gitu itunya tak sedih biasanya gitu Allah mung dahar hese sare ini aralai nyieun status emot curi segala rupa nah eta teh kesedihan eta teh ari sedih kaos kitu kumaha teu naon-naon bae dangaranna ge jelema manusiawi sedih sedang sayang-sayangnya lalu kemudian ditinggalkan dan kemudian ia bersama orang yang menjadi sahabat kita baturan curhat urang itunya awas jadi sudah jatuh tertimbah tangga tak eta teh sedih sampai bisa meneteskan air mata tah ulangan kur kudu kitu wae sedih teh tapi ketika urang loba dosa zikir ka Allah ge kudu sampai pada tingkat kesedihan yang sama sedih da sieun urang teh ku Allah terbayang kana neraka-na Allah meskipun tidak akan bisa dibayangkan itunya terbayang kana siksa kubur meskipun urang belum ngalaman tapi kan urang bisa ngabayangkeun sehingga bisa sampai meneteskan air mata tak kudu kitu sedih itunya ieu mah lancuk pangulikeun baju urang henteu ceurik sedih gitu mah itunya ari ku dosa mah can pernah sedih adi pangulikeun A B C D ari urang rasana teh di anak terekeun sedih ceurik ulah kudu kitu mah itunya bae sedih kudu kitu teu naon-naon lah normal manusiawi tapi jangan hanya karena itu hati teu pernah melarang dangaranna ge jelema bahagia sedih tertawa menangis eta mah wajar lah jelema itunya keheul tapi gunakan hal-hal tersebut pada tempatnya itunya abi mah lamun nonton sinetron teh da abi masuk menjiwai padahal eta teh apal eta teh rekayasa tapi da sedih we itunya ningali anu diselingkuhan ku salakina ningali anu naon abi mah sok nyaklakeun cipanon teu naon eta teh teu naon tapi nyaklakeun cipanonna ulah di dinya hungkul engke ge tengah beuting urang ngadoa ka Allah sok nepikeun ka nyaklakeun cipanon da inget kana dosa sieun ka Allah gitu nya arti awas jadi saimbang lamun kitu mah nya saimbang lamun kitu mah teu naon abi mah resep film ieu abi mah resep film ieu resep film itu bae teu naon teu haram asal ulah ningalina nu diharamkeun we ningali film-film yang
tidak diperbolehkan, itu mah haram sebetulnya. Tapi film-film yang normal-normal biasa saja, nonton cek Adit tadi disebutan film-film bangsa curahan ya, suara hati istri nukar itu, pintu berkah. Nanti film nanti azab punya kisah nyata jeung sarupana. FTP abi maresep nonton kitu teh teu naon-naon selama tidak diharamkan, teu diharamkeun mah. Itunya asal naon aku malah mau nepikeun ka nyakrakeun cipanon teu naon-naon, sedih teu naon-naon, ngan ulah didinya wungkul sedihna engke ge urang dina tengah peuting atawa nalika ngadua harus bisa sampai pada tahap kesedihan itu karena sieun ku Allah ingat kana dosa-dosa urang. Terus